Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hadirin ikhwatul iman, jamaah pengawasan malam Jumat anu sami-sami harap ridha Allah Subhanahu wa taala. Puji sareng syukur di kadang ieu layak tur pantes urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana masih keneh ka urang masihan kakiatan, masihan ka urang sadayana jatah umur sareng masih mapalin ka urang sadayana mangrupi-rupi kanikmatan anu eta kanikmatan moal sanggup urang ngitungna, terutama kanikmatan anu paling agung anu sering diungkapkeun ku para mubalik, para ustad, nyaeta urang kedah syukur ka Allah Subhanahu wa taala karena urang masih keneh dipasihan nikmat anu agung, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Hadirin sidang pangaosan malam Jumat anu sami-sami mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala dina pembahasan materi akidah anu saca-acana nyata biasa di diskusi puring dina pembahasan akidah anu Jumat. Sasi Muti Payun sekedip ngabahas tentang bab iman anu kamari pangitan terus dikoreksinya ku sadari bahwa munamina iman teh yajidu wa yanqus, kadang nambahan kadang ngirangan. Kamari singkuring pangitan lepatnya ngadeukeun bahwa munamina iman teh kadang naik kadang turun. Tadi perlu dikoreksinya. Jadi munamina iman teh yajid wa yanqus, kadang nambahan bayankus kadang ngirangan. Tah urang ngayakeun pangaosan ieu teh di samping dina raraga silaturahim, dina raraga silaturahim, dina raraga tolabuni nya oge mangrupikeun bentuk urang dina raraga tajwidul iman, nambah keimanan mudah-mudahan insyaallah. Dina pembahasan anu saacana simkuring kantos ngabahas tentang tilu hal pokok landasan anu perlu ku urang sadayana dikaterang diketahui, nyata tentang ma'rifatullah, tentang ma'rifatuddin sareng ma'rifatun nabi. Ma'rifatullah ma'rifatul rabbi nyata urang kedah terang saha rob urang, ma'rifatuddin urang kedah terang agama urang teh naon, agama urang teh siga kumaha, sareng ma'rifatun nabi saha nabi urang teh siga kumaha nabi urang teh. Tadi na pembahasan anu panginten simkuring bari ngabahas ngabuat sekedik tentang ma'rifatuddin, tentang anu wajib pokok landasan anu urang kudu diterima harus diperdalam nyata
ma'rifatuddin. Di samping muka hiji nu kantos urang dibahas seketik tentang ma'rifatur robbi, tentang urang sakan apal karob urang. Tadina tentang ayeuna simkuring bari ngabahas tentang ma'rifatuddin. Ad-din pami urang kantos ngadangu tentang din teh di urang sok diartikeun syariat atau nabi agama di urang. Tadina naon perbendaharaan Islam artinya kan aya yang disebut ad-din, aya yang disebut millah. Tadina bahasa Indonesia mah dina bahasa urang nu disebut ad-din sareng millah teh terkadang diartikeun arti anu sami nyaeta agama atau nabi syariat. Padahal pami urang ngagali deui ngabuat deui tentang ad-din sareng millah di dieu tangtosna pami urang ninggalina Al-Qur'an kalimat din teh dina Al-Qur'an aya sababaraha arti, aya sababaraha makna. Jadi teu sabatas ngan saukur din teh diartikeun agama. Jadi pan pamimian misalkeun dina bahasa urang mah agama bahasa Indonesia agak teh nyaeta tiada meniadakan agama, nyaeta teu kacau bahwa tadi nu kantos dibahas ku Ustaz Tommy bahwa melalui agama teh nyaeta sangkan ngaleungitkeun dikacau balawan. Jadi sangkan naon? Sangkan naon mudi bahasa orang rapi gitu, sangkan bener gitu. Agama tadina bahasa dina Islam din teh pami urang ningali dina Al-Qur'an mah aya seueur makna anu berbeda-beda disebut ad-din. Pami urang ditinggal dina surat Al-Fatihah, dina surat dina ayat anu suriji Maliki Yaumiddin. Tah Maliki Yaumiddin di dinya teh ngandung hartos nyata hari pembalasan yaumul jaza. Tah sama dina Al-Qur'an seueur makna-makna anu sanesna tentang kata atau nanti kalimat din ieu. Tangan biasa diurang mah tentang din ieu sok diartikeun syariat atau nanti agama. Nya kitu oge millah sok disebutkeun syariat atau nanti agama. Tadina pembahasan ayeuna kan menjadi pertarosan teh din ma'rifatuddin nu kudu urang terang teh din tentang agama urang teh naon nyaeta dinul Islam. Kapangitan dina kasempatan ieu nu bade dibahas ku simkuring teh nyaeta dalam artian anu din di dieu dalam artian anu sempit gitu nya. Din dalam artian syariat atau nabi agama dalam artian millah dinul Islam. Ta agama urang teh nyaeta agama Islam. Sakumaha anu kantos dibahas dina pembahasan Ustaz Acana bahwa nunamina Islam teh dicanat diambil dari kata-kata salam anu ngandung hartos salam selamat. Urang sering ucapkeun kalimat nyakan sanes kitu musafah assalamualaikum, keselamatan atas kalian, keselamatan kanggo anjeun. Tah Islam teh diambil tina kata-kata salam. Salah satunya eta ngandung hartos selamat. Jadi Islam mah lamun urang lebetna Islam insyaallah salamat. Islam dicana oge tina kata-kata selamat anu ngandung hartos aman
damai. Jadi lamun hoyong urang aman sareng damai, urang kedah aya dina naungan Islam. Islam oge diartikeun secara syariat Islam ngandung hartos nyaeta penyerahan diri secara mutlak baik terpaksa ataupun sukarela. Eta disebut Islam. Islam dalam artian luas anu kamari kantos dibahas. Yang misalkan Islam dalam bahasa artian anu luas sakumaha nu kaunggal dina surat Ali Imran ayat ke-83 anu kesina apa ghairu dinillahi yabuna walahu aslama man fis samawati wal ard tau'an wa karha. Atosna maka mengapa mereka mencari agama yang lain selain agama Allah, padahal apa yang di langit dan di bumi berserah diri kepadanya baik secara suka maupun terpaksa. Nah, Islam dalam pengertian Islam dia jadi secara luas mah Islam teh geuning sakabeh alam jagat raya katut isina nya disebut makhluk Allah teh dikategorikeun Islam, lamun nu dimaksud nyata baik secara terpaksa ataupun sukarela. Bumi sareng isina makhluk-makhluk tentang Islam teh Muslim, tak termasuk manusia. Seluruh manusia dikategorikan Muslim dalam artian aya dina genggaman Allah Subhanahu wa ta'ala. Taya nu kantos dibahas tentang Islam dalam artian anu cakupan luas gitu, cakupan bahasa. Tapi lamun Islam anu dimaksud nyaeta din agama tadi disebutkeun Islam dirinya mah nyaeta milah syariat anu kantos dibuhikeun ku nabi urang tentang Islam secara zahirna nyaeta nu kantos dibahas satu acana Islam teh nyaeta syahadat, salat, zakat, saum, haji, eta Islam. Dawuh Rasul teh Islam dalam artian zahir. Jadi nu namina Islam mah lamun Islam di non ketika ada yang mengucapkan Islam atau ada penulisan Islam baik di dalam Al-Quran ataupun hadis berdiri sendiri nyalilah tak maksud Islam dirinya ternyata Islam dalam artian din agama keseluruhan baik mencakup ibadah, akidah, muamalah gitu. Islam disebutna dinun Islam. Tapi lamun segma disebutkeun seperti disebutkeun nikmat iman sareng nikmat Islam kita eta teh ngandung hartos anu benten. Jadi Islam dirinya mah dimaksud teh nya Islam zahirna gitu. Batinna mah disebutna teh iman. Tadina tingkatan-tingkatan Islam anu nu saterang simkuring gitu. Anu rasanya ada tingkatan Islam anu kahijinya eta Islam, anu kadua iman, anu katilu nyaeta ihsan. Jadi misalkan aya anu gaduh pemahaman bahwa tingkatan Islam teh urang pangitan kados ngaranna tingkatan Islam teh nyaeta
tarekat, hakikat, makrifat. Kan aya anu pemahaman siga kitu. Jadi Islam teh pertama cenah tarekat heula, terus hakikat. Kalau misalkan aya nu tos aya tingkatan dina hakikat, teu kudu ngalaksanakeun naon syariat, hakikat sareng tingkatan syariat, hakikat sareng makrifat. Aya nu gaduh pemahaman lamun misalkeun mah nasib mah tos aya dina tingkatan hakikat teu kudu ngajalankeun syariat. Tah ieu jelas-jelas Islam anu keluar tina jalur gitu. Tingkatan Islam anu keluar tina jalur walaupun eta aya bahasa sapertos kitu, tapi intina mah tingkatan Islam anu jelas namanya eta kahiji Islam dalam artian dohir nya rukun Islam teh itu muka dua iman, anu kadua nyaeta ihsan. Anu sakumaha dina Al-Qur'an kantos dijelaskeun Allah Subhanahu wa taala firmankeun ka nabina bahwa ketika ada orang Arab Badui menyebutkan qalu amanna, maka tong nyebutkeun iman, tapi anjeun mah mun disebatkeun teh nyata Islam. Anjeun tos berserah diri. Dina surat Al-Hujurat ayat 14, wa qalatil a'rab amanna kul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul iman fi qulubikum. Orang-orang Arab Badui berkata, kami telah beriman. Tapi ku Rasul langsung di tong nyebatkeun beriman. Katakanlah kepada mereka, kamu belum beriman, tetapi katakanlah kami telah Islam. Tah ningal dina Al-Qur'an ieu mangrupikeun jadi dalil bahwa tingkatan Islam teh ieu tingkatan teh nya kayak gitu. Islam heula urang teh mun misalkan ngaku Islam mah jelas secara dohir ku ngalakukeun ku maca syahadat, ku ngalakukeun salat, zakat, puasa sareng haji secara dohir. Tapi keimanan nu sakumaha urang terangkan Allah anu langkung uninga dina masalah keimanan. Tadina masalah keislaman sareng keimanan tentuna harus sesuai nu dicontohkeun ku utusanna nyaeta ku Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta tingkatan Islam. Tadi pengertosan Islam, tingkatan Islam secara garis besar. Tapi lamun urang ninggal deui dina sababaraha ayat, sababaraha hadis, ternyata Islam teh tidak sebatas hanya yang disebutkan rukun Islam yang tadi, tapi justru aya anu paling inti dina Islam nyaeta hiji Islam mah ngagaduhan naon kaistimewaan agama urang teh nya, ngagaduhan kaistimewaan di samping agama-agama sareng ideologi sanes nyaeta ngagaduhan tanggung jawab anu sami kapapadana nyaeta kapabadas umat muslim sareng ka umat anu sanesna sama ngagaduhan tanggung jawab. Tanggung jawab dimaksud naon eta nyaeta dakwah. Nu dimaksud tanggung jawab eta nyaeta dakwah. Dina Al-Qur'an surat Asy-Syura ayat ke-15 Allah madawuh falidzalika fad'u wastaqim
kama umirta wala tattabi ahwaahum. Allah ngadawu karena itu falidalika fad'u maka berdakwahlah wastaqim dan beristiqomahlah kama umirta sebagaimana diperintahkan kepada kamu wala tattabi ahwaahum dan janganlah kamu mengikuti hawa nafsu mereka. Maksudnya mereka tidak nyata hawa nafsu orang-orang kafir. Sareng dina ayat anu sanes Allah madawu ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Serulah manusia kepada jalan Tuhanmu dengan hikmah dan pelajaran yang baik serta bantahlah mereka dengan cara yang baik pula. Hadirin wa rahimakumullah. Pami urang ninggal dalil ieu kantosna nu namina Islam dengan Islam teh agama dakwah. Sakumaha dina hadis anu kantos dijelaskeun Rasul kantos ngadawu ad-dinu nasihat. Agama dalam artian Islam di dieu nasihat. Nunamina nasihat berarti pan dakwah. Tah jadi nunamina dakwah teh mangrupikeun kewajiban sakabeh umat muslim. Sakumaha dina aya hadis balighu anni walau ayat, sampaikanlah dariku walaupun hanya satu ayat. Jadi tinggal dina dalil-dalil baik Al-Qur'an ataupun hadis nu nembe dibikeun bahwa jelas bahwa nu namina dakwah teh mangrupikeun tugas kaum muslimin sadayana. Jadi baik dia itu seorang laki-laki ataupun seorang perempuan, boh istri, boh pameget, pokoknya manuntos balik, anuntos ngagaduhan nya kena taklif, ngagaduhan gawa tos ngeng kena hukum. Eta di samping gaduh kewajiban rukun Islam tadi gitu nya nanjeurkeun tiang-tiang Islam, oke ngagaduhan kewajiban ieu nyata dakwah. Jadi dakwah teh dengan sanes kewajiban sakumaha misalkan di agama sanesnya, di agama sanes mah nu namina berdakwah teh dimonopoli para pendeta, para naon lah gitunya disebutna, tapi di urang namina di Islam mah justru dakwah teh kewajiban urang sadayana. Sanes ngan ukur kewajiban para ulama, para asatid, para dai. Jadi teu kudu komo misalkeun kudu aya sertifikat, tapi justru misalkeun nu namina dakwah dalam artian luas kudu aya sertifikat misalkeun kurang dari dakwah, justru bakal ngaburkeun kana makna dakwah itu sendiri. Jadi dakwah justru tanggung jawab urang sadayana. Sok sanaos kedah aya anu selama mun disebut nama sekumpulan orang yang dikhususkan untuk berdakwah, anu dikhususkan gitu. Seperti misalkan dina Jumatan yang teman tanggung jawab sadedeh sadis gitu nya. Eta kan dikhususkan, tapi dakwah dalam artian luas ieu teh mangrupikeun tugas urang sarerea. Sanes tugas dikarenakan misalkan gaduh label ustad atau nabi ulama, tapi tugas urang sarerea, kewajiban urang tadi ngadawahkeunana balighu anni walau ayat, harus disampaikan nu naon ku urang katampi, nu kadamu anu tantosna ku urang diyakini, sok sanaos saayat kedah disampaikan. Misalkan urang kadamu saayat teh alif lam mim, eta teh kudu disampaikan ka batur.
maksudna secara contoh ieu na gitu nya. Urang teh baligu anil teh terus gitu. Berarti harus dakwah teh merupakan kewajiban. Jeung dakwah itu sendiri tangtosna nu ngaranna dakwah teh pan aya beberapa metode, sababaraha metode aya dakwah dengan tulisan, dakwah dengan bil maqal, ucapan satos ieu, aya dakwah bil hikmah sakumaha nu tadi duikeun, ud'u ila sabil rabbika bil hikmah. Aya sapertos tulisan mah terus dina buku atau nanti misalnya di media sosial gitu kan eta dakwah dengan tulisan menyampaikan yang hak. Ada habil maqal mah sapertos aya dina pangaosan atau nanti di tempat mana wae urang keur ngariung urang nyampaikeun hak, nyampaikeun dinul Islam, teh urang teh secara tidak langsung berdakwah. Jadi teninggal status sosial, teninggal tingkat keilmuan dan dakwah mah kedah disampaikan ku saha wae oge anu ngaku dirina Islam, nu ngaku dirina iman ka Allah Subhanahu wa taala. Jeung Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat An-Sanes, wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru kepada Allah, mengerjakan amal soleh dan berkata sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang berserah diri, orang muslim. Jeung dina hadis anu sanes Rasulullah ngaduikeun man da'a ila huda kana lahu minal ajri mislu ujuri min man tabi'ahu la yanqusu min ujuri syai'an. Siapa saja yang menyeru manusia pada hidayah Allah, ia mendapatkan pahala sebesar yang diperoleh oleh orang-orang yang mengikutinya tanpa mengurangi sedikit pun pahala mereka. Ya tadi disebutkan bahwa dakwah teh mangrupikeun kewajiban, mengenai wajib otomatis pami misalkan dilakukan kenging pahala, tak pahala satos ieu, pami ditinggalkeun kenging siksa. Nah, leres menurang ninggalkeun dakwah itu dalam sekuan kecil itu orang pengen siksa. Rasulullah kantos ngadawuh dina salawat sawir hadis, walladzi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhauna 'anil munkar aw la yukshakunna Allah yab'atsu 'alaikum iqaban min summa tad'unahu fala yastajib lakum. Rasul ngadawuh, demi Allah yang jiwa berada di tangannya, kalian harus melakukan amar ma'ruf dan nahi mungkar, atau jika tidak Allah akan menimpakan azabnya atas kalian, lalu kalian berdoa kepadanya tetapi dia tidak mengabulkan doa kalian. Kayak konsekuensi lalu umat Islam kaseseueurana tos ninggalkeun dakwah. Isi dakwah teh pan nadir wal basyir, nyampaikeun kabar gembira sareng nyampaikeun peringatan, amar ma'ruf nahi mungkar. Kita isi dina dakwah. Kami urang ninggal hadis dina hadis ieu pilihan teh ngan dua. Ka umat Islam teh nyaeta kahiji bade milih dakwah ku carana masing-masing, ku kapasitasna masing-masing, atawa meunang azab di Allah jeung
mun seumur urang ngadoa ka Allah, doana moal dikabulkeun ku Allah. Konsekuensina lamun urang ninggalkeun dakwah bentukna dakwah siga kumaha wae kitu nya. Konsekuensina ternyata pilihan apa dua, mau misalkan apakah mau berdakwah atau mendapatkan azab dari Allah dan doa kita tidak terkabul. Bahwa ninggalin hadis ieu mah pan kitu ancaman ti Allah teh lamun urang teu nyampe ke kana sanes ancaman teh jeung teu sebatas urang hungkul, ternyata di lingkungan urang anu sanes oge mun teu ngalakukeun amal ma'ruf nahi mungkar dalam artian dakwah bakal keuna ku azab Allah. Jeung mungkin tak salah sahiji nya musibah nu keuna ka urang teh salah sahina ternyata kuningalkeun sudah banyak umat Islam yang meninggalkan dakwah, nyepelekeun tentang dakwah. Jeung mungkin salah sahijina di samping teu dikabulna doa-doa urang ku Allah teh disampingkeun mungkin karena makanan nu urang tuang dipertanyakeun kahalanana, mungkin salah sahijina teh ieu sanes eta kuningalkeun dakwah. Hadirin wa rahimakumullah. Tah kuningalkeun dakwah wae ternyata ancaman ti Allah teh sapertos kitu. Tah ayeuna kumaha lamun aya jalmi anu ngahalangan-halangan dakwah. Gina surat Hud ayat 18-20 Allah ngadawuh, ala laknatullahi 'alal zalimin alladzina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha 'iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun. Ingatlah, laknat Allah ditimpakan atas orang-orang yang zalim. Kumaha orang zalim teh? Alladzina yasudduna an sabilillah, yaitu orang-orang yang menghalangi manusia dari jalan Allah dan menghendaki supaya jalan itu bengkok. Ulaika lahum yakunu mu'jizina fil ard wa ma kana lahum min dunillahi min awliya yudha'af lahumul adzab. Mereka itulah orang-orang yang tidak meyakini akan adanya akhirat. Mereka itu tidak mampu menghalang-halangi Allah untuk mengazab mereka di bumi. Sekali-kali tidak ada bagi mereka penolong selain Allah. Siksaan itu dilipat gandakan atas mereka. Jadi leuwih-leuwih anu ngahalang-halangan dina dakwah. Hadirin wa rahimakumullah. Saatosna urang terang bahwa nu namina agama Islam teh nya seuring maca referensi tina fiqh dakwah, nu namina Islam teh ternyata agama dakwah. Islam itu adalah agama risalah dan dakwah. Risalah sebagai perintis, dakwah sebagai pelanjut anu tos dirintis. Anu ngarintisna nyaeta Nabi urang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diieunkeunana diserahkeunna ka sahanya ka umatna. Tad serah terimana risalah diduwikeun ka urang teh ti kapungkur zaman Nabi Muhammad SAW. Pami urang ningali kapengker dina sejarah tatkala di masa ketika haji wada, eta pan hari terakhir Rasulullah nyampaikeun. Pami urang ningali sejarah eta cukup panjang gitu nya caritana. Cuman dalam intina Rasul teh ngaduikeun bahwa simkuring tos ngaduikeun ka aranjeun. Jeung anjeun ge kedah nyampaikeun deui kana sanes. Sareng dina akhir dina eta khutbah Rasulullah tina sejarah panjang eta simkuring paling dina kasmaran teu tiasa ngaguana lebih jauh dina
anu terakhir diduikeun ku Rasulullah dina tatkala waktu haji wada nyaeta surat Al-Maidah ayat 3. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul islama dinan. Hari ini aku sempurnakan bagimu agamamu dan aku lengkapkan untukmu nikmatku dan aku ridhokan bagimu Islam sebagai agamamu. Tapi sebagai penutup risalah anu tos dibikeun ku Rasulullah ka umatna. Jeung dawuh Rasul nu tos dibikeun teh umatna sebagai saksi jeung urang apa umat teh di samping urang nyaksani Rasul urang sebagai utusanana, umat muslimah sebagai saksi oge umat-umat anu terdahulu. Hadirin wabillah rahimakumullah. Sakumaha urang urang bahwa dakwah yang menjadikan kewajiban kanggo urang tangtosna bukan dalam artian ketika urang berdakwah nyamun cepah urang mah kitu sangeunana kitu tangtosna dina urang ngalaksanakeun dakwah sekecil apapun tangtosna urang kedah aya tahapan-tahapan nu urang dilalui. Nu kahijinya eta ilmu, anu kadua amal. Ilmu tentang naon? Tentang anu bae dakwahkeun nyaeta ilmu tentang din, tentang agama, tentang Allah, tentang Rasulna. Saatosna urang ngabaduhan ilmu anu kurangnya salah sajina urang kita diajar teh keur ngaguar ilmu gitu, keur ngaduikeun deui anu sanes jeung kanggo amalkeun keur urang. Tah satu acan urang ngadawakeun ka batur teh urang kedah ngalakukeun heula naon anu tos dipelajari ku urang nyaeta beramal. Tong dugi ka nya mudah-mudahan naudzubillah simkuring terus iwan sadayana tatkala nyampaikeun dakwah justru sanes pahala nu urang meunang tapi justru kamurkaan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kusabab naon ketika urang nyampaikeun naon nu didakwahkeun urang teu ngalakukeun kaburu maqtan indallahi an taquluna ma la taf'alun. Urang meunang murka ti Allah lamun urang nyampaikeun sesuatu anu hak tapi urang sorangan teu mudah-mudahan simkuring nya sararea urang gitu tiasa ngalaksanakeun nana gitu, biasa bersabar dina ilmu teh mencari ilmu tentang din urang, tentang Allah, tentang Rasul urang, tiasa ngamalkeun nana eta agama jeung nyampekeun nana. Sareng tahapan terakhir nyata bersabar ketika urang mencari ilmunya, bersabar ketika kita mengamalkannya, dan bersabar ketika kita mendakwahkannya. Naon dalilna? Dalilna teh urang salah mah tos sering malarna Ustaz Agus di Payun sering dibahas tentang surat ieu. Surat ieu teh cukup pendek, familiar, tapi justru itu mundal gitu nyata surat Al-Asr. Wal asri dan demi masa innal insana lafi usrin. Wau di dia wau atau Allah bersumpah ku waktu wal asri innal insana sanyana ingat tong pokok innal insana sakabeh jalma insan lapi husrin aya dina karugian illa dikecualikeun saha illal ladina amanu nyaeta jalma-jalma anu hariman. Maksud iman di dieu teh nyaeta iman harus berdasarkan dengan ilmu. Jadi urang mengucapkeun iman teh kudu urang apal heula naon eta iman gitu. Itu cukup urang menyebutkeun iman tanpa urang apal gitu iman teh sia kumaha. Jadi iman teh harus berdasarkan
dalil-dalil harus iman sarua jeung naon nu dicontohkeun Allah sareng Rasulna. Wa amilus solihat tan muarugi mah teu cukup ku iman hungkul tapi ngerjakeun ngamalkeun keimananana. Wa amilus solihat tah ciri amal soleh teh nyaeta amal anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Syaratna nyaeta kudu ikhlas, kaduana syarat kedua nyaeta kudu sesuai sareng contohna. Itu disebut amal soleh. Ternyata teu cukup ningan ku iman jeung ku amal soleh hungkul. Jelema teh sangkan kaluar tina anu kategori rugi nyaeta kudu ngalakukeun wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Jadi kudu saling dina bahasa lagi wa tawasau bil haq, saling menyampaikan mewasiatkan tentang kebenaran, wa tawasau bis sabr, saling menyampaikan menasihati tentang kesabaran. Tayyib dalil tentang dakwah teh di dieu. Tahapan teh jadi ilmu, amal, dakwah, sabar wa tawasau bis sabr. Nah, jadi satu acan urang beramal teh justru kudu aya nilai teh kudu berilmu heula. Sakumaha dalil anu kantos dibahas, fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahwa tiada ilah kecuali Allah. Ini dalil bahwa ilmu saur para ulama bahwa ilmu itu tidak dahulukan sebelum beramal. Hadirin wabillah rahimakumullah, pamitan sakitu nu biasa diberikan dina pembahasan bumi ayeuna. Mudah-mudahan aya guna sareng manfaatna untuk kaum simkuring. Sok sanaos panginten ieu rada ngalir ngidul acan naon pembahasanna masih keneh nya acan tertata rapi. Yang mudah-mudahan ini nama naon aya manfaat kanggo urang sadayana. Kalau misalkan kayak aya kritikan atau saran tingkuan sadayana mangga simkuring nampi pangita sakitu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengajikan